A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laula mayadinun nupusi matahaqqaqa sayrus sairin. Lamun henteu karna medan nufus atau syahwat nafsu, lamun eueuh medan nafsu matahaqqaqa sayrus sairin, maka tidak akan nampak jalma anu berjalan doang topo. Lamun eueuh nafsuan ieu jelema teh doang topo, berarti naon? Ngalumbuk doang elap gitu kan. Topo mah bahasa Tangerang pemirsa. Ieu mah bahasa kula mah elap. Berarti nafsu penting teu? Penting oge. Cuma dina nafsu itu dibagi-bagi doang sakumaha, dibagi-bagi golongan daripada manusia anu bagus anu jore gitu. Berarti nafsu ge aya nu bagus aya nu jore, tapi tetep kudu boga nafsu. Atuh neuleuh pamajikan ngatuh ngenukur di acahan do. kudu boga nafsu. Atuh tadi teh gen Kangjeng Nabi naon teh ngaranna sifatna lemah lembut gitu kan, santai, tapi teteplah atuh lamun Kangjeng Nabi eueuh nafsu mah tuh moal naon eta atuh orang-orang kafir ya moal pararae ku Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi itu panglima perang loh. Amun pamusawan eueuh nafsu nembak oge dor, kamu mati ya. Sangat bergerak. Jadi lamun eueuh nafsu maka tidak akan nampak sayrus sairin, berjalannya orang yang sedang berjalan menuju Allah. Berarti lamun eueuh nafsu moal aya penampakan orang yang menuju Allah. Nah eta kudu dinafsuan, salat kudu nafsuan. Tapi ulah sampai nafsu anu terjadi teh nafsu lawamah gitu. Nafsu lawamah teh nafsu anu tercela. Ulah kadatangan ku nafsu nu eta, kudu ditepis nu eta mah. Kuduna nafsuna nu mutmainnah, santai gitu kan, bukan nafsuna nafsu santai doang rai tanah we gitu lah. Iya. Berarti urang teh kudu butuh kana nafsu. Kunaon sebabna? Id lama sapata bainaka wa bainahu hatta tatwiyaha rihlatuka. Karena lama sapata teu aya jarak. Nya, teu aya jarak bainaka di antara diri urang wa bainahu jeung Gusti Allah hatta tatwiyaha rihlatuka, sehingga yaitu tatwiyaha nanti tadinya ngalempitnya dina eta nah ngalempit, ingat kan ngalempit. Aduh. Jangan mantas. Kumaha tuh? Dina eta naon? Ngalampit apa naon teh? Lain-lain ngalampit eta mah. Tempuh. Jadi la masafata
bainaka wa bainahu hatta tatwiyaha rihlatuka. Jadi idla masafata, karena la tidak masafata, yaitu tidak ada jarak, bainaka di antara urang, wa bainahu jeung Gusti Allah, hatta tatwiyaha rihlatuka, sehingga yaitu lamun aya jaraknya kan berarti orang kudu menempuh jaraknya seberapa jauh antara diri orang jeung Gusti Allah. Ingat, secara hisi itu adalah nanti ngaranna penglihatan. Secara penglihatan, secara yang dohir, secara dohir antara diri orang jeung Gusti Allah itu entah ya gak aya jarak. Bainaka kalimat antara diri orang jeung Allah teu aya jarak. Jeung nu mana ge teu pilih kasih mah. Secara yaitu hisi, secara dohir lu anu nanti tidak perlu ngalakukan sebagaimana nu dilakukan ku Firaun. Ku Firaun itu kan pernah sewaktu itu Firaun nyuruh ka Haman jeunkeun tangga ka luhur langit. Rek naon? Arek cenah aing hayang katimu jeung Tuhanna Musa. Gitu bahasa Fir'aun. Jadi berarti ya tekudu gitu kan, tekudu nyieun tangga hayang ka luhur langit. Nah eta. Jadi secara hisi eueuh jarak, akan tetapi anu ngajadikeun jarak dina diri urang jeung Gusti Allah teh naon kan gitu. Nah, nu ngajadikeun jarak na teh ya penghalang pikeun urang teh anu nampak jelas, yaitu salah satuna karena dosa gitu. Karena dosa orang teh aya jarak didinya. Wala kit'ata bainaka wa bainahu hatta tamhuha wuslatuka. Jeung teu nanti walakut anta teu aya permusuhan bainaka di antara diri urang wa bainahu jeung Gusti Allah hatta tamhuha wuslatuka, sehingga andaikan urang teh hayang wusul sehingga urang teh kudu ngahancurkeun permusuhan eta. Artina kudu aya perdamaian heula henteu. Jadi antara urang jeung Gusti Allah teh teu aya permusuhan, sehingga artina hikmah dari kata bahwa diri urang teh teu aya permusuhan berarti tidak ada syarat pikeun urang di saat urang arek kembali ke Gusti Allah. Itu makana ulah sakali-kali lamun urang geus nyaho kana ilmu hikam, wuh giliran geus kolot hayang ngararaji ka baheula ka mana bae ulah kudu ngomong kitu. Naon sebabna? Teu aya istilah jarak, teu aya permusuhan antara diri urang. Siapapun orangna yang ingin kembali kepada Allah ya diterima. Lamun urang jeung Jokowi mah tuh aya kudu aya naon prosedur gitu nya. Kudu asup ka dieu laporan heula, asup ka ditu urang kudu nyieun ieu itu hese. Sebabna naon? Urang aya dina secara hubungan kan teu deukeut-deukeut amat, lain teu deukeut-deukeut amat, teu deukeut teu nyaho-nyaho acan. Nyahun teh misalkan Bapak Presiden aya di dieu teh nu ngaranna Tholib gitu kan, rupana doang kieu moal nyahoan. Bawa lamun katimu ge urang, kamu orang mana? Indonesia apa mana gitu kan? Ibu ngetes cenah Afrika. Jadi teu aya jarak jeung teu aya permusuhan. Berarti lamun teu aya jarak berarti urang teh artina deukeut. Deukeut jasa. Jeung teu aya permusuhan artinya tidak ada syarat pikeun menebus, yaitu pikeun menebus naon teh ngaranna hubungan urang jeung Gusti Allah. Lamun urang makan lamun boga permasalahan kan aing mah cenah daek ngahampura ka sia lamun anu gitu. Henteu urang mah. Waduh jauh amat ya. Nah, ja'alaka fil alamil mutawasiti baina mulkihi wa malakutihi. Allah Subhanahu wa ta'ala ngajadikeun yaitu urang
ngajadikeun urang, nyiptakeun urang nya. Urang teh ku Allah ditempatkeunana dina alam anu mutawasid. Alam naon mutawasid? Alam mutawasid itu alam pertengahan. Antara alam mulki jeung alam naon tah? Alam mulki jeung alam malakut. Alam lamun dirinya kan alam materi ya. Alam dohir. Jadi orang di jeung pertengahan. Di jeung pertengahan antara alam anu nanti ngaranna alam materi jeung alam malakut. Pertengahanna dina naon aya? Hayo. Hah? Jadi kieu ya. Ari manusia itu kan laisa min alamil mulki mahdon. Manusia itu tidak berada di alam mulki secara murni. Wala min alamil malakut mahdon, dan manusia itu tidak berada di alam malakut secara murni. Artinya kanu ieu teu murni, kanu itu teu murni. Itu saparo-saparo, eta alam pertengahan urang. Itu alam pertengahan urang. Kunaon sebabna? Sebabna tadi teh agan nu mantak urang dijadikeun alam yaitu ditempatkeun dina alam pertengahan liyu'allimaka jalalata qadarika baina makhluqatihi. Jadi hikmahna itu sebab Allah ngajadikeun diri urang itu dibere pangkat teristimewa di antara makhluk-makhluk Allah dibandingkan yang malaikat. Gitunya. Nah sebabna, di mana keistimewaannya? Ayo. Bisa nyawer. Hah? Bisa nyawer biduhan? Silet. Bisa silet? Kanan kiri tajam. Oh gitu. Bisa nyosok sana, nyosok sini. Oh gitunya. Bisa kadi-kadi itu. Biasanya konotasinya tengah itu pasti enak. Iya gitu. Gitunya. Tadi ngalempit. Berarti ngalempit di tengah ngeunah gitunya. Atuan dihijikeun. Ya kan? Ainu batu kan yang balik. Nah, artinya kieu. Jadi keuntungannya kieu, orang bakal menang piala. Malaikat mau menang piala surga moal. Ya kan? Untuk menang piala, orang menang piala. Menang piala orang kan juara. Menangna surga, menangna bidadari, itu eta keuntungan pikeun urang. Jadi malaikat mah termasuknya panitia ya. Ya, itu malaikat mah panitia. Jadi sekedar melihat, tapi tadi tiagen panitia itu tahu anu juara teh eusina baraha gitu kan. Tapi tadi teh panitia mah atuh lamun karena pertandingan damai atau menikmati, lamun pertandingan itu panas ya ilu panas, itulah panitia gitu. Jadi uranglah ditempatkan dina alam pertengahan. Jadi hikmahna ku Allah diciptakan urang teh ditempatkan dina alam pertengahan liyu'allimaka supaya nanti ngaranna memberitahu ka urang teh bahwa urang eta dibere pangkat anu luar biasa di antara makhluk-makhluk Allah. Lamun cek ayat Al-Qur'an mah laqad khalaqnal insana fi ahsani takwim, secara dohir eta mah manusia itu Allah ciptakan dengan bentuk anu sangat luar biasa hebatna, gagahna dibandingkan jeung makhluk-makhluk nu lain. Untung beh. Wanaka jauharatun tantawi alaika asdapu mukawanatihi. Jeung nadei jauharatun annaka, bahwa manusia itu jauharatun mutiaranya Allah. Waduh, kok mutiara hidung amatnya? Emang aya gitu? Oh mahal. Oh.
bahwa manusia itu jauharatun mutiaranya Allah tantawi alaika asdapu ma mukawanatihi anu tantawi teh tadi naon ngalugat pengalempit ngalampit teh bae ya. Tawan ngalempit teh Pak kapanggil. Oh jadi kapanggil Pak. Nu ngalempit. Tau kan. Naon eta na tersembunyi. Oh iso nyemput ya. Jadi manusia itu jauharatun mutiara yang tersembunyi. Asdapu malakuti mukawanatihi kerajaan goib. Jadi bahasa-bahasana pan ieu pohara jasanya. Ya dina sarahna kieu dina sarahna tah. Ae asdapu hiya mukawanatuhu aw mukawanatus sabihatu bil asdab jam'u sodapatin wahya mapihil jauharatu, yaitu tempat-tempat anu tersimpan mutiara. Ana sifati jami'iha pihi ala mamaro walam yukhlaq ala hadihi sifatu illal insanu. Jadi sifat-sifat anu doang aya dina diri manusia mah teu dibikeun ka sifat-sifat makhluk Allah anu lain. Artina anu memiliki sifat seperti kieu teh hanyalah manusia wungkul luar biasa. Makanya manusia itu mutiaranya Allah Subhanahu wa taala. Nya. Alamun cek dina ieu teh mah bahwa manusia itu adanya di pertengahan. Jika dia memang taat bisa melebihi malaikat, jika dia yaitu maksiat bisa mengalahkan setan. Itu pedihnya. Seperti gitu kan. Itulah pertengahan maksudnya. Tapi eta kalimat anu secara dohirna seperti itu. Nya artinya lamun di dia mah bahwa urang teh mutiaranya di belah mana? Kan gitu. Mutiaranya teh di belah mana? Tadi teh mutiaranya manusia itu ada di dalam sifat-sifatnya. Nu mana dengan sifat tersebut manusia itu bisa istimewa, bisa luar biasa di hadapan Allah Subhanahu wa taala sehingga sifat itu tidak dimiliki oleh makhluk-makhluk Allah anu lain kecuali hanya dimiliki oleh manusia. Setan mah jahat bae. Manusia melebihi nanti jahatna melebihi setan, bageuna melebihi malaikat. Kan gitu. Lamun misalkan setan atau nolak bae urusan ibadah. Manusia lamun misalkan geus tiba nolak lebih daripada setan. Mana contohnya? Setan itu hanya tidak menerima Nabi Adam dan yang seterusnya Kangjeng Nabi Muhammad, berarti tidak menerima bahwa Nabi Adam itu lebih mulia daripada setan. Tapi kaiman ka Allah kira-kira percaya 100% tuh? Percaya orang. Ka Allah nah henteu, ka Nabi nah henteu. Ya kan? Tapi anu ngajadikeun ieu lamun urang taat, lamun urang iman, ka Allah na urang mah iman, ka rasul-rasulna iman, tah eta mutiaranya. Gitu. Eta mutiaranya manusia teh di dinya. Tidak dimiliki oleh makhluk-makhluk Allah anu lain. Sama sekali teu dimiliki ku makhluk-makhluk Allah anu lain. Jadi orang kudu bersyukur. Masya Allahnya. Kudu bersyukur. Sebab orang diberi kesempatan mendapatkan piala, diberi kesempatan menempati, yaitu menempati naon teh ngaranna, menempati kedudukan mutiaranya Allah, makhluk tercinta lah si urang teh mah. Ku aripuh ieu na ieu.
Innama wasa'akal kaunu min haitsu jismaniyatika walam yasa'ka min haitsu subuti ruhaniyatika. Al-kaun, kaun itu adalah alam. Alam wasa'aka, nah, memberikan ruang kiranya. Menampung, memberikan ruang. Alam ini bisa menampung diri orang haitsu jismaniyatika, jika memang dilirik dari sifat jismaninya orang, wujudnya orang, jisimnya orang, raganya orang. Tapi walam yasa ka alam ini tidak bisa menampung haitsu subuti ruhaniyatika, jika yaitu di sisi alam ruhnya orang. Dijelaskan di kitab yaitu Sirrul Asror karangan Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi artinya ya, ngajelaskan tentang masalah yaitu summa rodadnahu asfala safilin. Jadi rodadna itu dikembalikan kepada asfala safilin, tempat nu paling rendah. Mana tempat nu paling rendah? Inilah alam dunia. Jadi manusia itu tadinya ditempatkan di tempat nu paling istimewa nya, bersama Allah di surganya Allah. Summa rodadnahu asfala safilin. Iya versi kitab Sirrul Asror ya, lain versi tafsir pada umumnya. Jadi Al-Quran itu satu ayat mengandung berbagai macam yaitu makna penjelasan. Nah artinya ya, jadi orang nu tadi ngeunah-ngeunah gitu kan, di zaman Nabi Adam cicing di surga bersama Allah kan itunya, bersama malaikat, bersama bidadari, bersama dengan keindahan. Kemudian kata Allah summa radadnahu asfala safilin, manusia itu diturunkan kepada derajat nu paling rendah yaitu alam dunia. Nah, kurang lebih dikembalikannya manusia itu tina alam ruh nyampekeun yaitu karena alam nanti dia karena alam dunia lah. Nah itu kurang lebih ada 7 proses. 7 proses eta. Terus kemudian tina alam ruh, terus kemudian turun terakhir urang eta tina alam ruh ke alam jismani. Kunaon disebut alam jismani? Sebab urang eta kuari cicing di alam dunia dibungkus ku jisim. Naon jisim? Ini nih. Jasad. Jismani teh jasad. Nah, didinya dijelaskan kenapa ruh itu di alam dunia harus dibungkus oleh jasad. Kan gitu. Maka di situ dijelaskan ruh itu makhluk mana? Makhluk akhirat. Jadi artinya lamun itu ruh turun ke alam dunia tanpa jasad, alam ieu moal kuat. Itu. Jadi ieu teh penyeteril, Pak. Kemasan. Untuk apa dikemas? Biar alam ini kuat menampung ruh. Makanya di dia dijelaskan alam ini bisa menampung diri orang jika dibungkus dengan jisim, dengan jasad. Akan tetapi ruh ini tidak kuat menampung yaitu diri orang jika orang itu apa? Bersifatnya ruhaniyah, sifatnya sifat ruh. Jadi tekuatan. Nah sebabna atuh rodadnahu asfala safilin pan ieu teh. Dunia ieu tempatna nu paling rendah. Sedangkan ruh itu adalah makhluk teristimewanya Allah. Nah, diturunkeun ka dieu atuh kumaha atuh? Ya kan? Yaitu ibaratna kieu busa titah menampung anu beratna itu sekian ton, kuat moal. Nah, ibaratnya seperti itu. Maka alam ieu moal kuat. Ya? Nampung gas. Oh gitu. Kalau keluar semua, bakar meledok di rumah. Nah itulah. Nah seperti gitulah. Meledok. Bisa jadi masak. Maka iya jasa dia. Tapi eta tah. Amun dina penjelasan dina kitab eta mah nya Sirrul Asror mah tapi
sehingga tah ieu urang eta katipu ku jasad. Si ruh ieu katipu ku jasad. Itu katipu ku jasad. Asana teh anu mere hirup kitu cik si ruh teh nya. Anu mere hirup kana si ruh teh anu bisa nyalametkeun si ruh cicing di dieu teh si jasad. Eta nu nipuna. Sehingga urang teh teu inget kana asal. Padahal sebelum diturunkan eta si ruh kan aya perjanjian beat jeung Gusti Allah. Anjeun siap teh nyembah kula. Tuh. Artina kieu cerita cepet nanya. Jalamun eta kan durasina lumayan ya. Jadi cerita cepet kieu. Andaikan kamu tidak siap untuk menyembahku, andaikan sudah berada di alam dunia, sudah dibungkus dengan alam jasad, maka aku tidak akan titipkan dirimu ke dalam jasad. Andaikan tidak siap. Tapi lamun siap berarti ruh ieu bakal dititipkeun ku Allah kana jasad. Berarti urang kuari aya ruhan, aya jasadan, berarti kan geus bukti bahwa urang ieu pernah beat, pernah bersumpah di hadapan Allah, saya akan tetap tertunduk kepada Allah, tetap tunduk ke Allah, tetap nurut ke Allah sekalipun dibungkus oleh jasad. Tapi tadi teh ya bukti nyatanya mah urang masih katipu keneh. Asana jasad anu ngajaga manehna. Horeng mah lain. Tetepannya Gusti Allah ku kumaha ge. Nah, eta di nanti ngaran disatukeun jeung kitab Sirul Asrarnya. Nu 11 12 sarua bae. Pemaknaannya cak jasad teh lamun teu dahar paeh saruh cenahnya. Itu. Ya, jasad kan butuh dunia. Itu alam dahareun. Paeh sia cenah. Aju sia cenah lamun capek teuing atuh malehoy awal. Penyakit dia paeh gitulah. Pokona mah. Luar biasa lah. Innama wasa'akal kaunu min haitsu jismaniyatika. Nggak setamnya. Mana deh? Al-kainu fil kauni walam tubtah lahu mayadinul guyub masjunun bi muhyatihi. Muhit apa muhyat? Muhitatihi. Kain itu naon? Maujud, nu aya. Makhluk berartinya. Al-kain sakabeh makhluk fil kauni cicing di alam dunia. Walam tubtah lahu mayadinul guyub, tidak akan terbuka medan-medan gaib. Moal kabukakeun medan-medan gaib. Artinya hatena teh pikeun mengetahui yaitu medan-medan gaib moal mantak terbuka. Artinya lain moal mantak terbuka. Si makhluk anu tidak terbuka, kolbunya itu tidak terbuka kepada alam-alam gaib, masjunun bimuhitatihi, itu tandana si makhluk itu dinaon masjudun, di penjara, di kurungan, bimuhitatihi ku dikurung ku di naon eta? Kain. Hah? Kerangka. Naon berarti? Jasadnya. Jasad. Artinya kieu, selama makhluk itu berada di alam dunia tapi tidak akan terbuka medan-medan gaibnya jika dia itu masih terbungkus oleh kerangka, masih terbungkus oleh jasadnya. Gitunya. Moal nyaho, tapi ke urang bahas alam gaibnya. Wa mahsurun fi haikali dzatihi. Jeung dikurung ku haikal. Wujudnya. Dikurung ku wujud zatna. Dikurung eta ya eta, lamun masih terkurung oleh yaitu jasad-jasadna. Anta ma'al akwan malam tashhadil mukawin apa mukawan? Mukawinnya dat anu ngayakeun Gusti Allah.
malam tasadil mukawwini kanatil akwanu ma'aka. Urang ma'al akwan akan selalu hidup naon teh ngaranna bersama yaitu alam. Akwan itu bersama makhluk. Artinya hidup bersama makhluk eta kieu. Jadi perasaanna terus ka makhluk baik gitu maksudnya. Ketergantungan pada makhluk. Jadi orang eta akan selalu kebergantungan kepada makhluk selama malam tasyhad. Selama diri orang itu tidak menyaksikan al-mukawwin dat anu ngayakeun. Saha eta? Gusti Allah. Lamun urang kuari encan naon eta? Encan nekadkeun dalam kolbunya, encan menyaksikan yaitu zat Allah anu mengadakan ini semua makhluk, semua alam ieu, maka orang akan terbelenggu oleh makhluk nu lain. Pikiranna makhluk deui. Selama masih yaitu encan bisa menyaksikan yaitu wujudnya Allah. Tapi fa idza syahidatahu kanatil akwan ma'ak. Lamun urang kuari geus menyaksikan Allah, maka semua alam itu akan hidup bersama kita. Masya Allah. Jadi duit. Pan duit kan lompatnya. Kan keur butuh duit kan. Jadi duit ge lompangan sorangan panyamper-nyamperkeun. Tah Bang Hendra wirid tah. Urang kuarinya, urang hiji-hiji ya dibahas gaibnya kan itu kan. Tah lamun urang tadi teh geun masalah gaib. Jadi naon sih nu disebut gaib? Nah, urang mah sederhana versi naon eta? Versi tafsir. Wih, versi tafsir sederhana. Ya versi tafsir dianggap sederhana ku pemirsa sadayana. Pan aing sih ulah ngaji hikam cenah ku sia teh. Ngajina tafsir beh. Emang tafsir kumaha? Ieu hikam, asalna ti tafsir, Mang. Mulai hikam lamun eueuh Al-Qur'an mah. Atuh berarti luhuran Al-Qur'an ai kula ngaji tafsir biasa-biasa bae. Ai ngaji hikam diomongkeun. Ngaji heula ge. Tah artinya kieu, anu gaib teh mana? Alladzina yu'minuna bil ghaib. Ari jalma-jalma anu takwa teh jalma anu iman kana nu gaib. Ari nu gaib teh lain juri. Ya kan? Juri aya nu pernah nuneuleut tah? Hah? Ya kumaha tah? Jadi lain nu eta nu gaib ti cik Allah teh versi di dieu teh lain nu eta. Aju nu mana nu disebut gaib? Anu sama sekali makhluk eta nu nyaho. Eta kakarak disebut gaib. Aju nu mana cenah? Atuh nu disebut gaib mah eta surga. Iyalah neraka. Iyalah kehidupan kematian. Itu gaib. Saanu nyaho kana paeh? Moal lamun diinformasikeun ku malaikat. Pengumuman Besok saya mau moal ngeunah da harok ya Bang Epul. Nah gitu. Saminggu deui. Jadi sengaja ku Allah digaibkeun eta nu eta. Kematianlah di antarana sengaja. Naon sebabna? Ingin melihat kesungguhan urang. Gitu, ingin melihat kesungguhan manusia, kesungguhan diri urang lah. Kesungguhan diri urang yaitu taat ka Gusti Allah. Nah sejauh mana? Lamun ku Allah diumumkeun tanggal sakitu, bulan sakitu, tahun sakitu sia bakal paeh, pan kuari bebas-bebas bae. Kan gitu malih nu ngaji kuari ke bae mangsa kudu paeh teh ageun. Kakara karek tobat cenah. Kan gitu. Makanya tidak terlihat tuh kenaon eta kesungguhan cinta na ka Gusti Allah. Tak berhubung dengan wasilah digaibkeun ku Allah, pasieun-sieun sieun isuk paeh. Makanya kuari tobat gitu. Eta gaibnya. Gaib. Jadi naon teh ngaranna? Tadi kumaha aja? Urang bakal selalu terbelenggu oleh naon? Oleh akwan makhluk yang ada. Artinya tetap orang bakal kakunci. Moal naon deui? Moal bisa hirup lamun teu boga duit. Moal bisa hirup paeh aing geus kieu mah gawe dieureunkeun. Cenah mulai nudaekeun ka aing geus kieu mah pamajikan pasti ninggalkeun gitu kan. Tah, awas eta ngaranna terbelenggu oleh
terbelenggu oleh alam, oleh kehidupan, terkurung oleh eta. Jadi keyakinan geus meleset. Lamun cik versi kitab ieu mah atuh geus kufur eta urang. Sebab naon? Sebab memastikan kematian, memastikan tidak akan hidup disandingkeun kana duit, kana dunia. Atuh kufur pan cik versi ieu mah. Kecuali kan untuk anu lain disebut kufur ge lamun segala sesuatu itu ka Gusti Allah kan. Adi makan seorang geus belok jauh. Adi ka batur bisa naon eta sia nyembahan patung, sia nyembahan duit. Kumaha tuh? Nyembahan bea segala macem. Batur mah jelas nyembah patung. Ayo urang nyembah beas datang sih. Aju lamun sodakoh gede teuing. Atuh eueuh jang aing isukan ai. Emang eta duit anu memeh disodakohkeun ti mana? Tadina aya eueuh. Ai kuari arek disodakohkeun ka batur mikiran nu engke. Puguh tadina ge nu aya di urang eueuh heula. Berarti ulah mikiran. Kitu nya. Di orang teboga tadi. Di urang lagi teboga, tuh kita datang teu nyangka-nyangka. Itu jol deh. Teu permisi pan eta. Bang Sukma assalamualaikum gitu kan. Balik deui lamun eueuh nebalan. Duit mah moal, Bang. Moal assalamualaikum nyaho-nyaho aya beh. Bang Sukma mah cenah jelema nage eueuh. Makana cek salah satu guru kula teh ulah khawatir urang mah teu nyaho kana rezeki aya di mana tapi rezeki mah nyahoan aya urang di mana. Gitu. Eta amplop dikekebeul bae saminggu ge. Sebabna bukti ieuna kula pernah magahan ngaji. Ya, atuh magahan ngaji sambil aya nanti ketua DKM na minta doa. Ahli kubur anu dibacakan Fatihah. Asuhan teh mah panu weusian. Disotkeun bae atuh di dinya. Di tempat urut kula dieu kan. Kakak timu-timu dia kan menang saminggu ngaji di kadinya. Ieu cenah nu kamari poho. Tuh, berarti kan nyahoan. Lamun teu nyahoan ieu cenah babaturanna tah Bang Sukma sarua bae eta ge. Tuh eueuh beak. Nyaho-nyaho SMS we paling kukula cenah sakalian dibeli rokok. Faina ge geus teu naon. Kitu doang, ngeunah teh doang meureup. Aya sakitu-kituna cenah. Tadi dia ya, di dia orang yaitu orang akan terbelenggu selama orang eta encan bisa menyaksikan Allah. Ya sulit, awas ya, sulit bahasa di dia teh kukula tadi ke disampaikan ke Pak Mustawan. Silakan lalu nyeklan ieu mah nyeklan yaitu ayat tafsiran dina aplikasi HP-na silakan surat Al-Baqarah ayat 55. Itu Bang Epul, ayat tafsiran apa? Sok silakan baca heula. Nu anu arek penasaran. Al-Baqarah ayat 55. Bisi penasaran kayak didinya aya lieurannya kayak kula mau geura dibejakeun heula kudu lieur heula ulah kula doang nu lieur aya nu lain mah seuri-seuri bae membari ka imah moal ilmu aduh ngeun hamat ngupahan henteu naon henteu balik ti dieu moal ilmu keluar ti dieu pan ngabiakeun kopi mayar henteu kumaha teu untungna nya ngaji masyaallah dihampura dosana deui ya Allah. Al-Baqarah 55. Bacakan. Wa idh qultum ya Musa nu'mina laka hatta narallaha jahratan wa akhadhatkumus sa'iqatu wa antum tanzurun. Dan ingatlah ketika kamu berkata wahai Musa kami tidak akan beriman kepadamu sebelum kamu melihat Allah dengan jelas. Maka halilintar menyambarmu sedang kamu menyaksikan. Teruskan. Summa ba'atsnakum mim ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Kemudian kami membangkitkan kamu setelah kamu mati agar kamu bersyukur. Terus. Entos. Bacakan Bang Epul terjemahna. Terjemahan. Terjemahna. Ingatlah ucapan kalian kepada Musa, kami tidak akan beriman sebelum kami melihat Allah secara jelas.
dengan mata kepala kami dan tidak terhalang oleh sesuatu apapun. Kemudian petir dan api dari langit menyambar dan menggoncang kalian sebagai akibat dari sikap membangkang kelaliman dan permintaan kalian yang mustahil terjadi. Pada saat itu kalian melihat keadaan dan apa yang menimpa kalian, yaitu berupa musibah dan siksa yang ada dalam sambaran petir itu. Kemudian kami membangkitkan kalian dari ketidaksadaran dan kami ajarkan agar kalian bersyukur atas nikmat kami, juga agar kalian melaksanakan hak Allah dengan jalan bersyukur. Nah, nggak sakit ya tak? Berarti intinya nu kurang diambil. Jadi umat Nabi Musa ngomong kieu ka Nabi Musa, kami mual iman, mual mengikuti syariat anjeun Musa, lamun kami encan neuleuh Allah dengan secara jelas. Tuh, dengan secara jelas. Intina umat Nabi Musa itu hayang neuleuh Allah. Kakarak lamun alamun Allah geus kadeuleuh ku kami arek ibadah. Kami arek nyembah ka Musa. Kan gitu. Tah, sehingga dijawabna ku Allah kunaon? Petir, paeh lah. Pasti paeh kan? Petirna ieu lamun cik versi tafsir, jadi lain petir anu kurang disaksikan lain. Jadi ieu mah sunu langsung, blok gitu. Paeh 40 jalma. Jadi eta 40 jalma eta jalma anu diajak ka Gunung Turisina titah Allah. Jadi kieu di awal dina awal ieu na kieu. Musa ajak 40 orang terbaik Bani Israel ka Gunung Turisina. Gitu. Arek naon? Arek berdialog gitu kan. Wacana aslina itu arek berdialog jeung Allah. Nah eta dijanjikan ku Nabi Musa, urang arek ketemu Allah. Gitu. Maka percaya kan, berangkat 40. Sehingga datang ke ditu, datang ke tempat gitu kan. Ngomongna gitu, kami moal geura iman, moal mengikuti syariat anjeun, namun kami can bisa neuleuh yaitu Allah dengan secara nyata. Nah, sehingga nu 40 eta ku Allah langsung disambar petir. Petirnya itu api, gitu kan. Paeh kabeh. Sehingga Nabi Musa ngadoa ka Gusti Allah sampai sapeting. Jadi artinya ki Nabi Musa ngadoana selama encan hirup eta jelema nu 40. Jadi Nabi Musa teu eureun-eureun minta ka Gusti Allah hayang dihirupkeun deui. Naon sebabna? Kan tadi izin heula ka pamajikan. Ieu salaki teh harek dibawa ku kula. Nimu Allah, katimu jeung Allah ketemuan. Kan itu kan di mana di Gunung Turisina. Sekarang kuari ya paeh 40-an. Kumaha ngomongna Nabi Musa ka keluargana? Pasti disangka dipaehan lah. Kan gitu kan? Maka nembung ieu mah Gusti. Hayang dihirupkeun deui. Nah, begitu eta dihirupkan kembali. Setelah dihirupkan kembali, kan? Setelah kematian tadi, la'alakum tashkurun, supaya bersyukur. Permintaanna naon tadi? Allah. Hayang neuleuh? Allah. Pan ngadoa berarti eta, berarti minta. Janji Allah dina ayat lain, ud'uni astajib lakum, setiap kalian minta pasti aku akan ijabah. Tapi eta kunaon teu dijabah. Benar? Berarti kunaon Allah marah, kan kami teh minta hayang naon? Kami teh hayang minta hayang neuleuh Allah dengan secara nyata. Lamun urang kuari, yo ieu aing. Percaya kan? Geus eueuh deui beh. Tuh. Sebetulnya itu permintaan dijawab tidak? Jawab. Naon jawabanna? Petir. Kekuasaan Allah. Kekuasaan. Pan tadi hayang neuleuh Allah. Maka dijawabnya dengan kuasa Allah. Nabi Musa hayang neuleuh Allah, tapi Nabi Musa makan tadi paehan. Bener teh? Sama kan? Nabi Musa mah ku Allah teu dipaehan, tapi cik Nabi Musa, cik Gusti Allah tuh deuleuh lah naon? Gunung. Sehingga Nabi Musa pingsan. Nabi Ibrahim minta hayang neuleuh Allah supaya kami yakin cik Nabi Ibrahim. Cokot manuk, cincang Ibrahim, terus simpan di setiap gunung. Nanti yaitu jadilah dengan izin Allah. Tadi paehan Nabi Ibrahim. Apa yang beda? Dan ternyata cara Allah beda, menunjukkan wujudnya. Gitu. Ya. Allah menunjukkan wujudnya ka Nabi Musa ka gunung. Allah menunjukkan wujudnya dengan kuasanya ka Nabi Ibrahim dengan yaitu 4 ekor manuk. Allah menunjukkan sifat yaitu wujudnya, dohirnya, kuasanya yaitu
ke 40 orang Bani Israel dengan cara menyambarlah petir. Itu nampak Allah. Sebetulnya itu jawaban. Jadi petir turun, terus kemudian kamanehna pararaeh, terus kemudian hirup, itu kan bukti. Nampak adanya Allah. Pan mintana kayak gitu. Doang teu diijabah kan doa. Mata kan cikulat tah ke kamari peuting ngaji. Kieu. Lamun urang kuari begitu neuleuh kaburi majelis, kan ieu sawah. Neuleuh di majelis teh aya tapak suku sabelah sagede majelis. Kira-kira urang kuari khawatir moal Bang semua? Khawatir, kunaon khawatir? Hah? Atuh sukuna bae ge sagede majelis, berarti awakna sagede kumaha? Berarti kan urang kuari merasa resah. Waduh, ieu makhluk naon ieu? Moal hees tibra pasti naon. Padahal can leuleuh wujud. Anu di deuleu tapakna, tapi geus sieun. Kunaon atuh kan we eta sieun? Tapi ka Gusti Allah hiji nanti ngaranna wa min ayatihi yurikumul barqa. Di antara tanda kuasanya Allah kami perlihatkan petir. Di antara hiji deui wa min ayatihi yursilur riyah. Di antara tanda kuasanya kami yaitu utus angin. Berarti angin kaduana. Nukatiluna wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Di antara tanda kuasa kami yaitu kami ciptakan langit dan bumi. Ulah salah nunjuknya langit dan bumi. Salah, langit dan bumi gitu. Terus naon deui tah? Tapi aya nu ngeunah oge. Tanda kuasanya Allah wa min ayatihi anu khalaqalakum min anfusikum. Tuh apa eta mah sareuri kabeh ge. Nya. Tah eta. Ata aya nu ngeunah berarti. Jana bainakum. Aya di anu leutik ciptaan anu teh ngaranna tanda kuasanya Allah. Allah henteu izin nyiptakeun seekor lalat. Ari urang kunaon kuari boga harta leutik izin. Boga peler leutik kunaon izinnya. Aing nangan maerot. Ulah tuh. Naon sebabna kudu pede Allah kita izinin kanu leutik. Nah, numpang leutik kan naon? Naon mong suma? Numpang leutik kan? Makhluk Allah. Hah? Langit siram. Cacing. Sebab kuman oge sok cacingeun. Cacing. Horeng aya deui nu leuwih leutik ci cacing. Naon eta? Cacingna anu kalilipan. Berarti kan mata cacing atuh pan leutik jasa tuh. Waduh. Cacing dina atom, cacingna kalilipan. Atuh leuwih leutik deui nya. Hirup etanya. Hirup. Tah eta lah maksud berarti kieu kesimpulanana. Maka dalam ungkapan lain dinyatakan jangan kau ingin melihat Allah, tapi lihat Allah. Kalian tidak akan mampu melihat Allah secara utuh, tapi kalian itu harus berusaha melihat kuasanya Allah. Matakan kuari berita-berita bohong dengan wirid anu Allah akan wujud. Salah. Engke can ada urang teu bimbing ku cahaya eta mah jurig. Salah eta mah. Kebayan. Eueuh. Makana atuh geus bae kuari pasang logika si kieu. Penampakan di kamar urang keur ngawirid ari kula keur hees ku saha dijaga. Nu keur hees ieu kula ieu. Heueuh eta mah disampurkeun ku Gusti Allah nya jelas lah ngeun kula keur hees. Pira ku aya bahasa kieu lah keur hees ditinggalkeun sakedeung mah wajar meureun. Atuh paeh oh. Ya kan ya. Atuh pan Allah na keur sibuk meureunna. Ke sekolah dari caang di kamar sabelah caang aya cahaya. Anu pemajikan ulin HP. Ganggu banget. Aing geus atuh jomen. Paling pemajikannya. Pemajikan ulin HP. Aduh. Paida syahidtahu kanatil aqwanu ma'aka. Lamun urang geus bisa menyaksikan zat Allah anu mengadakan segalanya, ngayakeun kana segalanya, maka alam ini maka akan bersama kita. Artinya kumaha? Artina jadi kunta mustagnian anha. Artinya urang eta lamun geus bisa merasakan menyaksikan Allah Subhanahu wa taala, maka urang eta cukup dengan musyahadah itu, disibukkan dengan masalah itu. Makana engke munculna hal-hal anu mustahil. Ulah aneh. Di luhur gunung sorangan bae manehna buka warung.
Kartis tuh hirupna ge sorangan bae di luhur gunung tapi buka warung. Gitu. Saha nu meuli cik urang. Saha nu meuli horeng mah manehna geus lain deui sebabna naon? Ai mah ngawarung oge geus lain niat neangan untung ieu jang dibeli. Kan gitu. Makanya alam bersama kita. Alam bersama dia. Cicing bae manehna mah tenang bae. Ari urang kunaon teu tenang. Ya kan? Ngawarung di pinggir jalan tapi tetap tenang hayo. Sebab orang can bisa menyaksikan al-mukawanat na itu. Allah yang mengadakan orang kuari kieu masang logika na kieu. Berarti si penjual dan si pembeli dua-duana diayakeun si penjual jeung si pembeli ieu diayakeunana digerakeunana ku Gusti Allah. Kan gitu. Iya orang arek kumaha ceritana sih hayang bisnis sukses tapi ka Gusti Allah nanti kenal anu ngagerakeunana. Kira-kira ieu jelema anu si pembeli kira-kira digerakeun ka urang moal atuh jam moal kajen teuing kuari di luhur gunung sorangan bae nu pembeli cik urang mustahil. Tapi urang teh ya menikmati suasana itu sebab naon geus teu kapikiran jualan. Kan gitu kan. Eta nu nyeun tenang eta teu kapikiran jualan kula mah cicing di dieu ge bersaranya ka Gusti Allah titah Allah dagang kula mah. Dan ternyata menang saminggu jualan aya kapal dia kadinya teh nya aya pesawat naon eta heeh naon Warung Boyem ngaranna. kumaha Warung Boyem. Gunung mana eta, Pak? Gunung mana? Puncak Gunung Lawu. Gunung Labuh Gunung Lawu. Oh, Jawa. di mana aju aya nya Puncak gunung. wah wali eta Pak Boyem. pendaki Mana ada menawa. hah gitulah nah eta seperti itu. Makanya kuari orang arek bisnis naon oge sok silahkan berbisnis tapi motif Al-Qur'an anu dipake. Contoh nu kukula pernah diieukeun nya. Jadi urang kuari lamun arek boga perusahaan tajriming tahtihal anhar. Jeung perusahaan ari boga modal gede mah dihandapna cai nu mengalir, tempat dudukna kaca, leuh kahandap aya cai nu ngalir. Kan gitu kan indah. Tajriming tahtihal anhar. Kan itu promosi Allah terbesar di Al-Qur'an mempromosikan nikmatna surga. Piraku ku urang ditiru di alam dunia nyeun kape moal laku sok gerak. Bener dah? Eta hiji tuh. Haju nu kaduana mana? Nu kaduana tadi teh gunakeun kalimat anta nurun fauqa nur. Kamu cahaya di atas cahaya kekeper bae ge. Kurik-kurik di dieu mah. Ciku bahasa kula mah kekeper. Aya di naon di? Bahasa lain kurik-kurik eta kekeper. Bahasa bapanan? Kelaper. Tuh. Laron. Siraru. Nah, dia aya sabaraha eta? Keper-keper. Laron, siraru, kuru-kuru. Waduh, masya Allah pemirsa, ternyata banyak. Kuru-kuru mau peot. Oh bener. Waduh, gitu. Eta ge pan ngudag naon Bang Suma? Ngudag cahaya. Makanya secara goibna anta nurun fauqa nur. Kenapa tidak bahwa Nabi Muhammad itu ada dalam diri kita? Bersolawat. Maka dengan solawat itu akan menimbulkan cahaya. Jelema loba nu nyamperkeun, rek demi be. Bener dah? Loba nu nyamperkeun atuh. Beli salad maksudnya. Urang kuari teu boga modal gesang usaha. Tah eta boga modalna eta. Jieun cahaya goib. Lobakeun sholawat. Masyaallah. Nya, anta nurun fauqa nur. Geus bayangkeun eta bae kula maca sholawat cenah supaya jadikeun cahaya. Kan ngaburi nyai buri nong kan nya. Masyaallah. Kitu nya. Beres lain? Oh beres, kosong. Wallahu a'lamu bishawab. Silahkan orang ngobrol-ngobrol